Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Barudak tepang deui sareng ibu dina pangajaran basa Sunda ngeunaan sisindiran. Nah, anu langkung utami hayu urang kahiji ngabahas mikawana sisindiran. Naon sih hartos sisindiran teh? Sisindiran teh diwangun ku rarakitan, paparikan, jeung wawangsalan. Dumasa kana eusina, rarakitan jeung wawangsalan teh bisa dipasing-pasing jadi 3 bagian. Nyaeta aya nu ngandung pihuruk, silih asih, jeung sasebred. Ari umum nama wawangsalan teh mangrupa silih asih. Hayu urang tengketan dina contona. Anu kahiji aya nu disebut ku rarakitan. Nah, rarakitan teh diwangun ku cangkang jeung eusi. Lobana cangkang sarua jeung lobana eusi. Rarakitan dina sapadana diwangun ku 4 padalisan. Padalisan kahiji jeung kadua mangrupakeun cangkang. Ari padalisan katilu jeung kaopat mangrupakeun eusi. Nah, anu imut naon anu disebat ku padalisan? Padalisan teh nyaeta salah sahijina barisannya, pami dina bahasa Indonesia mah ditulisna sajajar barisan. Pami pada disebatna bait. Nah, pada di dia aya hiji pada. Hiji bait. Pada teh hiji bait. Sang pami saumpamana padalisan di dia aya 4 padalisan. Aya A, B, C, D, aya 4 jajar. Unggal padalisan diwangun ku 8 engang. Aya musikannya emut engang teh naon? Engang teh nyaeta suku kata. 8 engang akhirna urang hitung hiji-hijina engang teh. Anu kahiji nyata aya A, sing, getol, nginung, jamu. Nah, biasana dina rarakitan ieu mangrupakeun aya 8 pada aya 8 engang. Nah, padalisan anu kadua nyata nu guna nguatkeun urat. Sami aya 8. Padalisan katilu sing, getol, neangan, elmu. Kitu deui nya padalisan kaopat kedah aya 8. Nah, anu matak disebut rarakitan kulantaran kecap awal dina padalisan kahiji cangkang sarua jeung kecap mimiti dina padalisan kahiji eusi. Kecapna aya kecap sing. Dina A sareng C aya kecap sing. Anu padalisan kahiji sareng kadua eta mangrupakeun cangkang. Padalisan C sareng D eta mangrupakeun eusi. Sing. Dina cangkang mimiti sareng eusi mimiti. Teras kitu deui kecap awal dina padalisan kadua cangkang sarua jeung kecap awal dina padalisan kadua eusi. Aya nu. Sing, nu. A, C, B, D. Kulantaran sarua kecap awalna dipapandekeun kana rakit anu papak kukuhna nyaeta disebut rarakitan. Antara cangkang jeung eusi sarua sorana atanapi murwa kanti. Disebut murwa kanti di bagian tungtungna. Naon disebut murwa kanti teh? Dah sami murwa kanti teh. Sapertos mu sareng mu, ra sareng rat, jajamu, elmu. Ujungna mu sareng mu eta kasebatna kana murwa kanti. Rat akhirat, urat sareng akhirat. Bagian kedua aya nu disebutkeun ku paparikan. Nah, ayeuna urang tengeutan contoh dina paparikan. Paparikan oge diwangun ku cangkang jeung eusi. Lobana cangkang sarua jeung lobana eusi. Paparikan dina sapadana diwangun ku 4 padalisan. Padalisan kahiji jeung kadua mangrupakeun cangkang. Ari padalisan katilu jeung kaopat mangrupakeun eusi. Nah, unggal padalisan diwangun ku 8 engang. Sami sareng rarakitan. Yuk urang tengketan hiji-hijina. Aya mari dina rakit. Tos nentukeun aya 8. Tang ayeuna hideuk hitung sadayana. Tos anu ka padalisan terakhir kaopat kedah aya 8. Anu matak disebut paparikan kulantaran padeukeut sorana antara cangkang jeung eusi. Padalisan kahiji cangkang padeukeut sorana tetapi murwa kanti jeung padalisan katilu eusina.
Kitu deui pada lisan kadua cangkang murwakanti jeung pada lisan kaopat eusina. Nah, paparikan asana tina kecapar anu ngandung hati padeukeut. Bentena sareng larakitan nyaeta pamila rakitan sorana langkung bebas tapi kedah murwakanti dimimiti sareng di awalna. Saumpamana sapertos tadi ulang nyandak contona nyaeta sing sareng sing. Pami di dieu kedah sorana anu padeukeut paparikan teh sorana anu padeukeut anu hampir sami. Sapertos aya meri dina rakit. Nah, lain nyeri ku panyakit. Sami ujungna murwakanti, rakit, panyakit. Nah, kitu deui paparikan teh aya misalkan boboko wadah bakatuh kabogoh direbut batur. Ieu langkung bebas kecapna tapi kedah murwakanti. Pami rarakitan mah kedah sami sing sareng sing nu sareng nu. Pami umpamanana kedah sarengna deui hayu kedah sareng hayu deui. Nah, pami paparikan ieu langkung bebas tapi kecapna bebas tapi punten murwana kedah murwakanti. Nah, bagian nu katilu aya nu disebut ku wawangsalan. Katilu itu mangrupakeun bagian anu terakhir. Nah, tengletan contoh dina wawangsalan ieu. Aya kalimah belut sisit sabada darat sareng kapirarai siang wengi. Nah, wawangsalan mah dina sapadana diwangun ku dua pada lisan. Paminu atos-atos kedahna opat pada lisan. Dina wawangsalanna benten mung aya dua pada lisan. Sapada lisanna aya cangkang jeung besi. Nah, bagian cangkang mangrupakeun katerangan ngeunaan hiji barang atawa hal. Eta barang teh kudu diteangan tina salah sahijina kecap anu sasora anu aya dina bagian cangkang. Lamun ditogmokeun mah kieu, naon ari belut cicit sabadara teh? Jawabanana aya dina kecap anu sasora. Boh bagian awalna, boh bagian hareupna anu aya dina kapirarai siang wengi anu aya dina pada lisan kadua. Jawabanana nyaeta orai. Kunaon orai? Dina salah sahiji ngangna aya nu disebat ku kecap kapirarai. Nah, kapirarai teh salah sahijina nunjukkeun kecap orai hartosna. Nah, kunaon disebut wawangsalan? Dina seusehan mah wawangsalan teh teu beda jeung tatarucingan atawa teteguhan anu jawabanana diwangsalkeun atanapi disuputkeun atanapi disamunikeun dina salah sahiji kecap nu aya dina bagian cangkang. Eta sababna wangun saperti teh sebatkeun ku wawangsalan. Nah, hartos anu ringkesna wawangsalan teh mangrupakeun tatarucingan. Belut cicit sabadarat hartosna nyaeta orai kapirarai wengi. Nah, ayeuna urang ngajekeun kana kaparikelan nulis sisindiran. Dina wangun sisindiran anu mindeng ka pangeutina kahirupan sapopoe teh atanapi sapopoe kiwari saperti ayeuna nyaeta larakitan jeung paparikan. Ari wawangsalan mah keur pangajaran ke aya khusus materi penggunaan wawangsalan. Yeuna rakitan jeung paparikan teh bisa ngaliwatan dua cara. Anu kahijina nyaeta nyieun eusih heula tuluy neangan picangkangeunana atawa nyieun cangkangna heula tuluy neangan eusihna. Cara anu mana bae nu dipilih nu penting mah wawangna saluyu jeung katampuan sisindiran. Kedua nyaeta aya pentonan sisindiran. Salianti dikedahkeun atawa dikawihkeun sisindiran oge bisa dipentonkeun mangrupa pagelaran sisindiran. Ari wangunna bisa mangrupa tempat sisindir, bisa oge mangrupa sandiwara atawa longser. Nah, di dieu ibu bade ngabantuan contoh tempat sindir. Terus salian tina praktekna aya oge pikeun kapentingan pentonan di antarana mika butuh naskah anu diwuh ku pagunungan atanapi dialog. Kitu deui para pakuna ditangtukeun
ngapalkeun sakunga biasana naskah sandiwara. Nah, pami eta mangrupakeun ditulis atawa di pikeun praktekna. Dina ibu bade ngabantun praktekna. Sok tengetan ku hidep hiji-hijina nya. Urang pangheulana Papak Palu jeung Ragadi. Aje. Lekol mukana wadahna. Aje. Budak nu sok tara ngaji. Aje. Bakal cilaka akhirna. Dengekeun ya sisiniran urang. Datang tamu di Malaysia. Aje. Pemuda kalakal ngagaya. Aje. Nu tinggalan salat Isya. Aje. Nu kitu incuna kuya. Semua barutut urang pangalus nama. Bawa menyan di tilama. Aje. Kakaji nu manggusu. Aje. Kaimaman kaislaman. Aje. Jadi patokan hirup. Bang Jago, sorry Bang Jago, ampun Bang Jago. Kurang lebih halus di marana yeuh. Pak Ahmad merah kuya. Aje. Bukir yeuh bukir loba. Aje. Oma tong ngabunggung dunia. Aje. Cilaka air raya. Alhamdulillahirobbilalamin. Urang tos aya di ujung materi. Mudah-mudahan materi pengajaran anu nembe ku urang diajar, nembe ku urang diilikan, nembe ku urang diperhatikeun sing tiasa janten manfaat pikeun urang sararea. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.